Kira bel ayat ya bel. Tapi udah motor nama ayah. Bel. Oh, eta keur ngasah. Sampai. Iya, antar kalau ragung. Ngojek kalau ragung. Ngarit pan. Hah? Ngarit. Ngasah gedang atuh. Aing rusuh ya. Banyak kekieuan. Cenah naon aing rusuh. Maksudna rusuh urang ek meuli eta balanya jang budak, alat-alat budak sakola. Moal era deh ieu aing. Moal, geus lah kitu bae cenah naon tapi pira kalau ragung. Oh, ya tuh geula. Geus moal naon kitu oge da teu pira kalau ragung. Ek meuli naon di maneh? Balanja. Segala we balanja mah pan budak eta jang alat-alat sakola. Seragam, naon? Oh, seragam 6 ke di ditu bae. Atuh. Balanja mah. Naon? Nges ulah sieun teu dibayar, ieu mah da ngojek. Ya tuh. Kan sok reuwas. Turun gas mah. Maksudna geus naek aingna. Launan mawana. Lain lalaunan kitu maksudna ka ulah tarik-tarik. Mana teu pira balanja nama segitu. Atuh pan eueuh di ditu barangna. Aing nungguan nama kalah kesel. Barangna eueuh. Aing kalah kesel kalah can ngarit can naon maneh. Kesel nungguan maneh. Atuh da barang di dituna eueuh. Maksudna barangna eueuh bae di dituna ieu ge hese. Tapi kan kesel sandahar. Karena barangna eueuh ieu ge hese. Atuh da maneh mah ngojek ge atuh hariwang. Ngojek sih ngojek pan kudu dahal kudu naon. Jadi sabaraha ongkos yang ka itu tadi? Ongkos teh wayahna da biasa kan 100 sajalan. Da berhubung nunggu sandahar jeba pepe 200 wayahna. Mahal amat. Pasaran asa kitu. Maksudna mahal 200. Kapan sandahar sanaon? Jeba nunggu jeba naon. Eta toleransi. 200 bae. 200. Duit naon deui. Ya, Berarti hutang 100 nya. menyah hutang. Ongkos sabaraha tadi? 200. 200. Nya. Heeh. Ari maneh milu naik tadi motor. Nya milu da aing nu mawa. Eta 200 teh bagi 2 da maneh ge milu naik. Lamun sorangan 200, apaan maneh milu naik? Atau aing maneh bayarna mana? Jadi 200 teh 100 ebang da maneh ge milu naik. Anjay.